Sampai ketemu di Temulawak. Jangan lupa komen, like, and subscribe, bro. Swipe up. Ieu ge geus uyuhan, boga babaturan, loba pengertian, teu kudu lobaan, teu jadi pikiran asal susah babarengan. Sakieu ge geus uyuhan, boga babaturan, loba pengertian, teu kudu lobaan, teu jadi pikiran asal susah babarengan. Sakieu ge geus uyuhan. Sakieu ge geus uyuhan ka dieu ka ditu. Ceng, terus eta mau Uceng geus nyahoeun can. Buuk Uceng gitu. Nyahoeun tadi. Terus kumaha perasaan mah Uceng? Teu nyaho atuh, ya tadi mah udah adat. Mana digebugan Uceng. Digebugan, Ceng. Oh. Atuh kan teu dilawan. Ih, pan kokolot atuh. Ieu nya doraka. Geus cek deka deka. Ya doi, kalau coba kolot apa pamali doi. Aduh, denge. Ah, mau cuma saat. Terus kumaha di Ceng tah? Ceritana Ceng. Itu Uceng digebugan, pajah maling Uceng, kumaha. Emang banget sama kos maling. Ceng buka tuh Ceng, buka. Aduh isin. Buka, ih buka. Geran, geulis nyao. Ah, diledekan bae. Henteu geulis. Ya Ceng, buka keren eta. Tuh, gondrong. Keren Ceng. Isin Uceng. Bukan, udah diledekan Uceng. Baturan segitu jasa. Oh, maaf Ceng, Gus lah lah curi. Oh, Ceng, maaf. Eh, Mas Saat, sia deui, mun teu beja eta tadinya nu make samping. Mau tahu ketemu dia, Heeh. Terus aku tanya, doi. Kenapa? Ceng, kamu kenapa? Kata dia gini, panas terus. Oh. Atuh aduh segala ngaloncat. Pan ku Acep teu ulah doi. Pan aing dek menangan budak, Cep. Aing geus khawatir, aing geus kasieunan kaleungitan batur budak. Makana aing buburuan. Aku juga curiga sebenarnya, panas terus kok gondrong. Eh tadi waniran ngeselkeun. Salah saha di dinya ngahalangan jalan aing. Ngeunah tuh deui. Boro-boro ngeunah, Ceng, nangtung ge henteu aing. Ih, Loh, apaan tuh yang nangtung? Emang naon sih, Sat, nangtung? Doi. Eta, Cep. Atuh aing mun tas tabrakan langsung nangtung. Ih, Oh. sia mah. Kirain tuh. Naon? Tuh. Bisa ngomong Sundanya? Geus bisa we, Sat. Keren. Iya. Oh. Mau kunaon sih deui lompatan gitu? Oh, duh, emang aya naon sih, duh? Jadi kieu, Sat. Sudah ngeunah, tangkel Uceng. Ih, aing mah cerita ge. Jadi kieu woi, yo. Aing penting-penting ngimpi urang main pembela kabehannya. Tah, didinya Uceng, Satrio, Tomo, Acep dicomot setan. Aing dinya sedih jasa, aing sieun kaleungitan Ih, cakabehan. serem amat sih deui mimpina. Ceng sieun ah. Terus, Ceng, jangan sieun. Aya ge jurik nu sieun ka Uceng. Nah, Bener Sat, sia mah nyahoan. Heeh. Sia nyaho kunaon emang? Ate buukna. Kunaon tah budak? Serian bae. Gitu ah, sambarkeun ku aing. Kunaon taniran? Eh, wah. Kunaon, Pak? Bau nyawanya. Bau. Oh, maaf, Pak. Wih, gua cager, Pak. Sehat gua. Diuk, Pak, diuk, diuk, diuk. Ayo ayo. Keur naraon ieu di dieu? Itu, Wak, ayo keur ieu be ya, biasa ulin. Oh. Kangen urang, Wak. Ka Wak. Cager wa mah cager. Alhamdulillah, Wak. Ih, di mana bae, Wak? Di mana bae, Mang? Atuh di imah bae karek mendingan bae ieu mah mah. Wah mah aneh ih, tadi ngomong cager, ayeuna mendingan. Ih, aing kumaha bae bisa bae Wak mah. Teu nyaho wa ge duy. Ih, eta saha? Pan geulis amat. Ya Uceng, Wak. Ih, sugan teh awewe, Ceng. Uwa mah. Eh, Duy. Kunaon eta ngomong-ngomong masalah niran? Ih, henteu, Wak. Eh, Wak, adi tabrakan jeung Maniran, nabrak terus dia marah. Tadi Enggak, Wak, tadi Adi itu lari. Mana hiber? Lucu tuh kalau ngomong Jawa. Terus terus. Sunda, Sunda. Oh, Sunda, Duy. Oh, Sunda iya. Terus nabrak waniran. Heeh. Wing, bus kedebus. Doi, terus sia tadi tonyok, Doi. Itu Wak, cuma dijurus. Ya dijurus Wak. Booming. Ah, aing kesieun tiap buka jurus eta. Wah. Tonyok usia, Doi. Eta niran. Usia. Ah, ditahanan Wak ku Manir. Kurang. Emang botak eta. Avatar laguan eta. Eleh ku Wa mah Wa. Ilah, tibang Avatar. Oh, jitak bae Wa. Astagfirullahaladzim, Doi, ada tuh ulah seserian bae. Oh, siap, maaf. Tenang, Doi. Ulah sieun. Amun aya naon bebeja ka Wa. Siap, Wa. Wa, resep yo. Mantap. Tenang, Wa, tenang, Wa ya. Siap, siap. Betul, betul. Atuh Wa mah teu serius sih ngomongnya lah. Aing mah cenah. Oh, geus tenang we, tenang. Bebeja ka Wa. Tibang Avatar. Oh. Aing ge genje. Ah, beak pokoknya mah Wa ku Wa mah. Ah, resep yo. Geus lah, Wa dek ngalajukeun teh sore lah. Oh, iya, Wa, oh, Wa. Siap, Wa. Nuhun ya, Wa. Aing geus kebannya. Oh, ka Dewa. Oh. Assalamualaikum. Wah, assalamualaikum atuh, Wa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Wa. Wah, Avatar. Api. Ah, kita mah jurus naon bawa. Ah, kita ayo lah, ayo lah. Yuk. Tuh, ayo. Tuh balik, Doi. Ih, apa sih sama Jawa? Ayo ceng buk ya, ceng. Gila, ceng endongnya. Ih, ini embung. Ih. Uyuhan boga babaturan. Eh, hana sorangan bae. Eh, Tomo. Heuh ya sorangan doang. Eh, aing dianggap naon? Ai sia datang ngaringkel di dinya ka sore taneuh. Cing. Atuh sia teh keur naon di dinya? Kerenangan hulu kotok. Atuh cacing. Ih, atuh sia nyaran cacing di dieu. Tuh, di tukang imah aing loba. Bung bau. Atuh bawaan apa sia? Ih, pan kitu amat. Hooh sih, Ce, aing ge ulin jeung sia sok hayang ngolap. Pan sia kitu amat. Pan sia babaturan Eh, tuh aing. biang pasea. Eh, geus segera baralik nyaran lobna tuh belah ditu. Ayo pulang. Ih, kemana teman nih? Bodoh. Idiu, eta Acep jeung saha eta? Mah awewe di leuweung. Tapi mah make samping kitu eta awewena. Beuh, nya pirang awewena. Wadaw. Wah, pokoknya kudu diulinan ya peuting ya. Ta Acep mah teu ngarti mah lah. Sama pasti montoknya geulis eta mah. Ceng, iya orang yakin Ceng balik lewat dieu Ceng. Yakin, geus urang bisa belot dieu. Halo tuh geus ayo Ceng. Ah, pokoknya mah lah. Ulin we nya. Sakara. La ilaha illallah, Wan, ka mana sih? Sia dulu ke mana? Ya aduh teh sia. Biang, biang. Ih, Biang naon? Tengah-tengah leuweung juak-juakan bae. Ih, mah teu nyeula aduh mah. Tuh di planet Mars meureun. Tuh pan ngejawab dah sia mah. Tuh, tuh, tuh tahan heula tahan. Tahan, tahan, naon tahan. Tuh, tadi Tomo nyeula awe tuh gelisah satu. Awewe awe di mana? Sia mah embe dipake daster yang coba awewe. Bener wah ini janda, janda herang sama. Dah. Ih, udah adat bae tengah leuweung. Sia lo ngomong sia. Ayo, Bang. Ke mana nih? Ke mana? Ke mana? Jangan aduh aing. Ih, ulah. Ayo urang enggak tahu. Allah, tuh pan tuh, tuh, tuh. Ih, aing mah geus kolot. Aduh. Bejakeun ulah udah adat pan ngaku limpang tah. Tadinya. Ih, aing mah. Aduh. Aduh. Sia lo ngomong ka dia tolongan aing. Malah ngomong bae nih. Aduh. Tuh, panjak tombol ge. Ih, aing mah. Eh. Hamo, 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 hamo. Ayo geus urang-urang ke saung. Geus kolot ge sia tuh udah adat bae. Ih, aing mah. Tepan nyeri cangkengna. Kuat aing mah. Kuat-kuat di mana lah? Mince, sia can ganti bajunya. Sia ge sarua can ganti baju. Kajen ah geus mandi ieu. Sabodo sia lah aing keur karesel ka Tomo. Sia di tadi iilun segala. Pan cuma bercanda, Ce, ulah dibawa serius atuh. Atuh bercanda bercanda ulah keterlaluan. Tibang kitu doang ge ngambek. Kumaha aing teu ngambek? Puguh-puguh sia ngagetan aing. Kanu ngagetan sih. Pan saruana uwa ge ngagetan. Aduh, enggak bener sih ngurutna. Oh, maaf wa, teu sengaja. Oh gitu minta maaf. Kalau yang baik. Wah, tadi sahanya keur beurang. Aya awewe geulis, bukna panjang. Body bagus. Montok. Jadi moal mungkin dong aing bau. Hooh, sia mah wangi, Ce. Wangi naon tah? Wangi kembang cau. Naon bae sia mah, Han. Eh, Hana. Ngomong-ngomong urang mah ulin. Ulin ka mana sia? Atuh ke mah awewe, wa. Awena beuki teu ka sia. Eh, teu nyahoeun. Kieu-kieu ge yo, alo uwa nu paling ganteng, aya awewe nu ngantri. Hiji. Ngan hiji. Cek aing kara loba. Ih, Atuh masih mending wa aya sakitu ge. Salah na. Di belah kanan dia. Heeh, siap. Tarangna eta nek sekalian mah. Ayo anjing mah. Tuh, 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 pan. Ih, sakaju bae. Sekolot ge. Geus tulang nangis koropos. Ih. Wani sia. Enggeus, enggeus, enggeus. Loba omong lah. Tong minta duit. Sia cangkeng aing ge can diurut ieu. Sedeuk leumpang. Ka mana? Geus lah di dieu bae. Heuh nya, ka mana tuh? Kedenge nu datang. Saha ce nu datang? Ah, moal meureun. Sama mah Baduy. Pasti gebugan deui Uceng mun balik mah. Ah, Ceng, digebugan rasakeun, mun cerekanan dengekeun, mun bisa melawan atuh Ceng. Astagfirullahaladzim, Duy. Ulah kitu teu meunang. Inget, Duy, surga ada telapak kaki ibu. Nah, Duy, bunga Uceng sing dikutuk. Kajeng tuh Ceng, paling sih dikutuk jadi orai. Kumaha tah, Duy? Ah, iya ya. Juara atuh, Duy. Mah Duy mah ngalejekan bae ti beurang. Geus ayo ke Mang Uceng, Acep anter jeung Aduy. Oh, geus ayo Ceng, elah tenang mak mah, di jalan joget ku Aduy. Pan keur mah pernah joget jeung Aduy. Nyaho teu? Teu nyaho atuh. Cek, cek, cek. Aya nu datang tuh. Gagah jasa, kasep sakitu mah.